nalika ngaranna takdir, ternyata takdir lain ayana baju, takdir lain ayana wujud, takdir lain ayana bentuk. Tapi nu ngaran takdir mah kumaha Allah anu milih. Kunaon atuh Allah bet milih awak urang? Bisa jadi karena awak urang aya amal anu teu dibeja-beja ka batur, cukup Allah anu apa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah panyeluk catur pamuka carita nu ngaguligah dina manah nu ngaguruh dina kalbu tumaretes kana hate tumali kana jajantung ati. Diwuwuh ku alhamdulillah jadi panundung rambu nu bajejeg dina angan nyabukeun riya jeung sumah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa salutak minculak malatak istren panastren dudupak sareng rurupak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Bibirik kudua kali masyahadat lir janji sumpah hamolan calinci luncat mulang udar tina tali gadang. Cidra tina subaya morek ngijin sila bengkok sinembah saja husuk neturukan galur di rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti anu maha suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan anu maha kawasa anu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusa nibatkeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna. Nyatana al-Islam maku urang dugi ka cinta. Runtuh syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbul Ghafur anu maha ngatur dihandap mewah di luhur. Mikanya ah kajalma jujur sarta nyare kiruh takabur. Salawat kali salamna Allah mugia ngocor malah ngecer kajungjunan urang sadaya. Contohin urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat muhafat nu teu beurat kana salat nu teu heat kana zakat. Ka para tabi'in tabi'ah nu teuteuh pageuh nyakal sunah ka para kulawargana nu ancek pancek istiqomah imanna. Teubeuk ku kalinduan, tegedag ku kaanginan, teruntur ku kahujanan, kaduleeh ku kapanasan. Para asatid asatidah, kori-koriah, mubalig-mubaligoh, hormaten simkuring, guruanen pikeun simkuring. Rais pangampih, bubuhu lembur, tikawin bapak kades, bapak kadus, RW, RT, DPD, LP, tur LPMD. Ibu miwah bapak sadaya ngelenggah tinggih dina ieu patempatan, kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun tukang dagang neangan untung, lamun tukang tani neangan hasil, ari ibu pangawasan neangan naon. Abisi kincu. Jeung ibu pangawasan teh neangan ilmu. Geratanya ka ustad nu deukeut, al-ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Berarti lamun kitu geratanya, lamun bener eta ilmu cahaya, geus kaoncoran acan urang ku ilmu urang da jawabanana acan. Palembah mana acana kabeh oge nu hadir arapal ilmu tahajud naha unggal beuting HSY. Kabeh ge arapal ilmu sedekah tapi naha yatim miskin diantep wae. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea tapi naha ku politik gurger wae. Malah mandar lain rakyat, rakyat teuing ieu mah ustad ku pasea wae teh. Berarti lamun kitu ilmu teh tong wae ngarep-ngarep moncoran batur, moncoran awak sorangan ge cantang tu bisa. Mata kieu panon tong sok lalajo kana goreng patut batur, hakikatna urang ge boga goreng patut jiga batur. Well. Mata lalajoan nu ngaran hakikat. Nu ngaran hirup aya cangkang jeung geusina awak bapa lahir jeung batin. Tah lamun ibu lalajo lahir aya teh merek ustadeun da eueuh. Baju biasa, celana biasa, ngomong ge ngomong biasa, artinya kuring manusia biasa, lain manusia nu luar biasa. Padahal datang ka dieu teh hayang diugung-ugung, teh hayang disanjung-sayung, teh hayang dipuja-puja, demi Allah teh hayang nyanaon sanjungeunana, nyanaon pujieunana, sabab kuring sadar alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah, puji mah nu Allah lain nu kuring.
Mata hakikat hirup mah jadi jelema mah tong hayang disanjung batur da ijelema nu hayang kapuji mah tempo kamarina. Waktu tarawih nu dibaca nanti Al-Baqarah, Ali Imran, coba mah nu ditukang da geus kelesetan. Nah bakal kapake lamun aya imam anu riya nepi ka 30 juz sapenting ditamatkeun lain bab kapake na ngan masyarakat ti urang teu biasa. Tarawih nepi ka jam 3 subuh dijamin sapoe pinuh dua poe dijingkrungan nyeri cokor. Kalau bah ditanya, mang nate ke masjid deui imam disarekan rada kelo anjir imam na imam disarekan. Cing deuh kasopanan itu si tahfidz Quran, walau jeger. Kumaha cek jeger? Hiling cenah kukuring, tekul jeger nu dibaca Al Ikhlas habun. Eta ge bener rakaat ke genep hayang Anas kan ngarerek heula ka tukang, geus cenah kulhu deui, eta maklum jelema mangga we lajeng geus. Jam 7:30 anggeus tarawih, kumaha cek jamaah? Hade, maneh jadi imam teh teu sangka nya nu dipuji teh jeger jadi imam kusakeudeung. Ustad lebih ke jam 3 ditinggalkeun. Artina naon pelajaranana? Hirup di Indonesia dina agama butuh diolok. Mata kambura baju kieu, calana kieu, ieu teh ngolok. Ngolok-ngolok ka ibu minimal atuh ibu-ibu rada centil saeutik. Mata ciri atuh. Lalu naon atau cep ustad tadi kopiah tadi udang tadi sarung mana ada puring mual gerehan bapak tadi kopiah tuluikun dek di udang mangga dek di gamis ke mangga kumanya mana bapak le ngan ulah coba-coba ngangge gerehkan tata cara anu beda irak Islam dek pas ya lantaran baju erenan nepi ka kiamat mual beres dari pengajian maulah karena saragam namun karena saragam kaya cirina pengajian beberi bangkrut. Namun cek kiai wayahna Senin kudu bodas jumlayuk bodas kabeh Salasa hejo hejo kabeh Rebo berem berem kabeh nepi ka Sabtu gunta ganti baju cek salaki riren mah ngaos teh jangar kan hulu. Nah karena baju padahal naon nu disebut baju geus baju mah kumaha nu make tapi hakikat nu ngaran hirup lahir pek saruakeun tapi batin hampura pek lempengkeun mata nu kudu ku urang diomean lain awak-awak teuing tapi tah hate. Ayo hayang gelis main teng tinggal di bedak tinggal di lipstik make blush on nu hese mah amis pudi. Eta saeutik kudapna kanal bibirna beureum ai teh hasum pamatu. Nah batur deukeun hargaan bedak moal batur deukeun hargaan lipstik moal tapi batur deukeun ragangan karena akhlak maka akhlak urusanana jeung hate. Tah ieu ye kuring-kuring teh budak ngora. Patak lamun kuring yuswa 38 taun lamun bapak yuswa 50 tahun teu meunang bapak suntangan ka kuring kuring ka bapak. Nah struktur umur ge ka toom 38 kudu ngahormat ka nu kolot. Kumaha ce kolot apan abah mah lain ustad lain kiai demi Allah kuring moal ngaragangan ustadna moal ngaragangan kiaina tapi demi Allah kuring ngaragangan umur. Sapinter pinterna budak ngora keukeuh bakal aya gagalna. Sapa budak ngora pinter teorina tapi hese ngamalkeunana. Sedengkeun bapak teori jeung pangan numplak aya di bapak kabeh. Bener. Mata didik sararea budak ngora hargaan kolot lur. Setio atuh teh. Ulah depan maneh ustad batur kudu suntangan ka urang kehelaanan. Ustad sateh sesebutan. Hareupeun manusia disebut ustad bawa ka hareupeun Allah bawa ustad bawa ustad. Da hakikat hate mah eueuh nu apal ibati dirina. Sok kurang bongkar. Bapak kades sebagai kades usaha dijadikeun hiji ku Allah takdirna, kadua dicoblos ku rakyatna. Mata sanggeus jadi deketan rakyat ari hayang dicoblos deui. Pan bener teteh. Dalamun alus ukur dina pidato mah bapak-bapak ibu-ibu coblos abdi, lamun abdi jadi insyaallah. Anu mawat bade sumping, anu hajat bade datang, lamun nungulung bade hadir, las cewo, sapriodo, jadi anak-anak, rakyat bro. Mual mungkin jadi pejabat tanpa ayana rakyat, matak sanggeus jarak di, tomat keredo guai dina korsi, turun ke rakyat. Jadi, iya mah rasiko tadi ulem deui, sabodo ah. Termasuk nu jadi ustad entong dangah teuing. Jadi ustad, jadi kiai, jadi ajengan entong dangah teuing, entong sombong teuing. Naon hartina ustad lamun eueuh jamaahna, maka saeungeus jadi ustad hargaan ta jamaah. Sok ibu bapak hadir ka dieu kuring kudu nuhun ka ibu bapak, nuhun ibu bapak sumping ka ieu tempat, nuhun. Nah, ustad beda.
Palebahanna beda na, naha ustad bagi jeung nganuhunkeun ka jamaah, hal ari jamaah heueuh urang teu ngomong jeung tembok gitu. Rag-ragkeun darajat ka ustadanana, hakikatna kuring aya di dieu karena aya ibu jeung bapa nu hadirna. Weh. Patah tong wae ka ngarep-ngarep urang hayang dihargaan batur, lamun urang teu bisa ngahargaan batur. Tong ngarep-ngarep urang hayang disanjung batur, lamun urang teu bisa nyanjung batur. Tong ngarep-ngarep urang hayang diajian batur, lamun urang teu bisa ngajianan batur. Mata kaget teh jelema, hayu urang seuli ajianan antara urang jeung urang. Bener ya. Oleh politik kamari nu Anies Baswedan asa aing pang Aniesna, baru henteu tatangga lain. Nu Prabowo asa aing pang Prabowona. Bawa henteu tetangga lain, nu Ganjar asa aing pang Ganjarna, ayeuna geus jadi jugeruan, Papa Prabowo sebagai presiden tolong dong di sini ada yang meninggal pang tahlilkeun, jawaban anak sorry ye, sorry ye. Coba ka Pak Kades, ka RW, ka RT bebeja aya nu maot, pasti dipang tahlilkeun. Oke gas, Ustaz nu deukeut tah, matak cek kuring ge hampura lamun deuk ngaluskeun, ulah deuk ngaluskeun nu jauh, ieu nu deukeut hakikat nu alus. Ustaz Gisarua, kuring mah teu cimaung Kabupaten Bandung tong disanjung-sanjung deui, teu ari deui. Naha nu alus mah tah Ustaz nu aya di tempat ieu, tah eta al-mukarrom nu bener. Ieu mah Bapak Ustaz al-mukarrom, Bapak Ustaz, nana gerhana, kuat muring ka puluh punduk mah nya aya al-mukarrom salat subuh kaburangan. Nu leuwih apal panyakit diri iwati dirina, nu leuwih apal benerna diri iwati dirina, matak batur mah ukur tutu dinganan sebenarnya. Tuh di luhur disebut pejabat, disanjung, dipuja-puja, bawa ka hareupeun Allah, bawa pejabat, bawa bangsa. Mana bukti? Eta dibuktikeun mah 271 T garong geuning luhur. Bener teh, Pak? Matak jelema teu meunang ngahargaan ku pangkatna, jelema teu kudu ngahargaan ku hartana, jelema ulah ngahargaan ku sawah legana. Hargaan mah karena akhlakna, ulah dapun maneh jelema beunghar loba duitna naker nu ngahargaanana, tapi si miskin eueuh duitna jadi bahan pamitnahna. Well. Matak jelema nu alus nu ngahargaan tah rakyat nu leutik. Si miskin ngaran. Dan mungkin jelema disebut beunghar tanpa aya hirup si miskin, matak sanggeus beunghar cobaan atuh tulungan jelema miskin ngarah aya nyurujud cai panon ngadoakeun kanu beunghar. Bener ya. Itu konsep agama, Lur. Tong jauh-jauh teuing nerangkeun agama mesti teu kaekan. Moal mungkin disebut beunghar lamun eueuh nu miskin, matak sanggeus beunghar gerat tulung anu butuh, gerat talang anu susah, gerat jahit nu diteuleum bugra bere oncor kanu poek ngahudangkeun anu labu. Maka doa si miskin tengah beuting nyurulung cai panonna Gusti, parakeun mirigna, deukeutkeun rezekina, anggangkeun balayeuna, panjangkeun yuswana. Matak ibu hayang sehat, hayang jagjag rezeki, hayang anger, tulungan nu miskin aya doa di balik eta. Bener. Yakin. Juk atuh teangan nu miskin nu boga hutang pamayarkeun. Ai pangaosan mah yakin heueuh ngan palebah solusi mah ya, urang ge leuwih gede batan si itu hutangna. Bari nu miskin mah jasana gede, lamun aya nu maot panungan ku bapa nyokot pacul panghelana nyeun kuburan. Nyokot pasaran si miskin, nganterkeun si miskin, mulasara si miskin. Matak lamun di dieu aya mangkeluk manusia beunghar, tapi mung akur jeung nu miskin beh dituna nepi ka sombong, kali-kali nu miskin dendam saeutik. Maot si eta bikeun paculna, mangga ngadamel kuburan nyalira. Tuh kitu aya pasaran gara gubuk ku sorangan, tah boeh gara muntol ku sorangan, satiap manusia pakekeuh urang teh butuh ku batur, matak ulah coba-coba goreng jeung batur. Well. Ya. Yeah. Asli. Tuh mata hakikat kahirupan manusia cek ibu tadi neangan ilmu di mana atau ilmu deh ibu gak bisa dijilbab kia cantang tuh kah ilmu deh mata kuring can sanggup jilbab ibu no dipakai ku ibu ku kuring disebut soleh acan dan jilbab ibu hiji kain kedua menang meuli katilu aya harga yang jilbab mana atau anu mawa kana kasolehan hakikat tina dijilbab. Pek pake ku ibu ieu kaena da kudu syariat Islam ngan urang ge kudu bareng jeung hakikatna. Lamun ibu bisa dijilbab kudu bisa jeung munianana, bunian celina, bunian bibirna, bunian panona. Ulah jilbab gede popolotot ka salaki, jilbab gadak danu bosi beuki, jilbab mah buyupuk teu kaur batur nyeun kasalahan, bibir ngaku goreng batur, di mana eta jilbabna, Lur?
Tombol bapak-bapak beri ngerel ke ibu lepok. Pada konsi segala rupa hirup adalah hati. Bener. Dek kiai, dek ustad, dek ajengan, koncina lain bajuna, koncina lain udangna, koncina adalah hati na. Asli ite. Iya. Lawan ite acara ite lawan. Halal lebih halal. Keluarga Bapak Surya Mas, Bapak Haji Surya Tanujaya. Iya teh dalam arti Bapak Haji Surya Tanujaya teh lega dada. Dalamun sepit dada mah modal gede kikilan. Hah? Bener teh, Pak? Tadi rika rapika. Lo deui pan artis na mun dari teh loba. Rumoy abdi terakhir sabara puluh jutaan itu. Rika rapika goreng-goreng lagi hanapna 5 luhurna 10. Uluy artis nu hiji deui luhurna 15 hanapna 10. Iwal abdi nu teu apa? Ya sadiberena we. Abdi mah tentu bani hahargaan da abdi mah lain penyanyi, abdi mah pendakwah. Ai pendakwah berarti nu diomongkeun agama mah nya agama dijualan ngan Pak Haji atuh wayahna ari batur dibere urang henteu. Kudu sarua we. Di mana eta ilmu teh di mana hayangnya sok kurang pecah teh. Jalma bakal menang ilmu syaratna hiji, ulah ngarasa. Lamun bisa tong ngarasa bisa, lamun alus tong ngarasa alus, lamun pinter tong ngarasa pinter, lamun jadi tong ngarasa jadi. Naha da kahirupan mah ceuk ilmu tauhid, jadi dijadikeun, bisa dibisakeun, alus dialuskeun, pinter ge dipinterkeun, geuning mutlak alohna. Padahal ari urangna saha? Mata bejakeun ka jelema nu boga ilmu tuluy sombong teh naon ah? Da ilmu mah lain kudu mawa kasombongan, tapi ilmu kudu mawa katawadoan. Lamun jelema boga ilmu ku sombong, leungit Allah datang sombongna, cilaka ku benerna, cilaka ku ilmuna. Lur. Da itu ceramah teh kahartian beda we umut-umut teh. Ting tunuh teh da. Pak Kades jadi dijadikeun. Kuring bisa dibisakeun. Pak Haji Surya Tanujaya beunghar dibeunghareun. Nah saha diri urang? Sarua pan hakikatna manusia mah bener salah daek kedul alus goreng sarua pada mikaboga matak ceuk kuring oge tong sok ngabunian diri sorangan temrakeun ka gorengan hareupeun diri sorangan istighfaran ku sorangan maka jelema nu kitu cadu kudu lalajo salahna batur sabab urang leuwih apal kana goreng patut ta diri urang. Ini mau apa nolol raja salah batur di amit anjir. Oh kok lolo joko goreng patutan batur sok bener ya sih atau padahal Islam datang ulah ngewa kanu salah tong mikar resep kan jelema bener. Nah jelema tuh cicing di hiji daraja bandungan ku ibu lalajuan iya kuring bajuna biasa celana biasa kun tahun iya tong diomongkan tahun harup aduh udeng sing gede sorban singa gaplek gamis sing ngangsar ngan ibu bakal buka penyakit jelema teh cicing dina hiji daraja ibu ganya rumah tangga kumaha ngomong ka salaki alhamdulillah caroge abdi mah jujur biar tikarep karek dua poe antosan 2 tahun jujur leungit ke debul datang jelema teh cicing dina hiji daraja mata entong sok ngukur karena kesalahan batur tong ngukur karena kagoreng patutan batur sapanjang urang jadi jelema urang oge boga goreng patut nu akur ejeun batur ya ieu mah ngararaku ibu osok bener osok salah sapanjang ibu osok bener jeung osok salah geura eureun nyaritakeun salah batur da urang ge osok salah jiga ya bener osok daek osok kedul gera eureun nyaritakeun kedul batur da urang ge osok kedul jiga maka fungsina datangna bulan Ramadan teh ieu tah ngabebaskeun hate mata ilmuwan atau awak kurang diciptakan ku Allah tina opat rupa tanah cai angin sene alam dunya kidul kaler kulon wetan agama syariat tarekat hakikat makrifat
aya opat unsur dina awak bapak. Taneuh guguru dina taneuh, taneuh teu boga panyakit dendam, diidep, dileyep, digeuleuhan, dikeumeuhan, dirujitan, dicuaan, halodo 2 taun nolol hujan sapoe, cumput hejo deui, tutut hirup deui, lauk nyampak deui, artina taneuh teu boga panyakit dendam. Cenah bapak dijadikeun teh dina saripati taneuh, entong sok dendaman, matak lamun aya jelema anu boga kapribadian dendaman ka batur, bisa jadi si eta taneuh sengketa. Ya. Naik deui kana seuneu, seuneu teh panas, ibu bakal salamet, kuring bakal salamet. Lamun eta seuneu takokeun kana awak kurang, tong kapanasan diri ku milik batur, tong karerap awak ku harta batur anu beungharna Bapa Haji Surya Tanujaya, nah anu ngadegdegna tatangga. Anu meuli mobilna batur, nah urang nu sakalor. Anu meuli sawahna batur, nah urang nu ka rumah sakit. Bisa jadi batur meuli kapal si eta modar di ditu. Panas teu salamet boro-boro mah di akhirat, di dunia ge kadang-kadang urang teu hayang malirik ka jelema anu sifat panas barang. Ieu teh elmu, Pak. Mata kelalakon ayeuna saum bulan Ramadan, nahan lapar jeung dahaga, toong temana. Dengan halal bihalal kita tingkatkan tali silaturahmi dan kepedulian terhadap sesama. Aya bahasa kepedulian terhadap sesama. Sabenerna ieu bahasa teu kudu dicaritakeun ku kuring. Aya tema itu geus ngawakilan. Puasa nahan lapar jeung dahaga, baturang manahan lapar jeung dahaga lantaran puasa, batur manahan lapar jeung dahaga lain puasa tapi kalaparan. Mata goreng kacida lamun kamari urang nahan lapar jeung dahaga, bulan Sawal eueuh kepedulian kana lapar kana dahaga. Maka pelajaran Ramadan, lapar jeung dahaga urang ngarasakeun, ibu bapak kudu ngarasakeun ka jelema anu lapar jeung dahaga ka jelema anu sangsara di bawah urang. Bener. Mata payahna kudu balageur. Dua, Ramadan disebut sahru Ramadan, ayeuna Ramadan teh papanas. Ibu kapanasan, kuring kapanasan, urang lalajoan tina hileut. Hileut kapanasan sabulan dileuna cicing ngajentul keur jadi hileut, jelema keungku hileut, keur jadi hileut, merang ku hileut, tapi hileut muntal dirina kapanasan puasa salila sabulan, nolol jangjang tina hileut robah jadi kupupu, maka teu saeutik jelema resep kana kupupu. Tah, artina bulan Ramadan teh kudu aya perubahan sifat hirup nu pedit sing bageur. Nu goreng jeung dulur kudu akur, nu sok pasea jeung tetangga jadi tara, anu goreng ka indung bapa jadi alus, nu goreng ka salaki jadi hade. Bener eta Ramadan. Tinggal pertanyakeun kana awak bapa, tinggal pertanyakeun kana awak ibu. Maka artina Ramadan kadang-kadang urang mah seperti oray. Sok ku bapa lalajoan oray. Oray muntel maneh cicing sabulan lilana, ganti kulit ngaran anger oray, sifat anger oray, jelema sieun ku oray. Kade Ramadan kamari urangan sakadar, ganti baju teu ganti sifat, teu ganti tabiat, teu ganti watak. Lamun kitu naon bedana urang puasa saperti oray? Ya hujan gempur atuh aluih we. Jadi puasa secara hileut, puasa secara oray. Tanya kan beli kahujanan, mending kundur ke. Nepi ka mana? Ya, nepi ka hujan. Dan bae da, sagala-galana lain rencana manusia. Sahebat-hebatna urang ngarencana, ari kun payakun mah da Allah nu boga. Tah ibu teh kudu lalajo tina awak kuring. Nalika ngaranna takdir, ternyata takdir lain ayana baju, takdir lain ayana wujud, takdir lain ayana bentuk. Tapi nu ngaran takdir mah kumaha Allah anu milih. Kunaon atuh Allah bet milih awak urang? Bisa jadi karena awak urang aya amal anu teu dibeja-beja ka batur, cukup Allah anu apa. Kunaon bapa kades bet jadi kades? Teu kudu loba ngawangkong abdi jeung kades, tinggal diteguh aya amal anu Allah seneng ka bapa kades, sahingga Allah nitipkeun jabatan eta ka bapa kades.
Matak jalma anu hade jelema nu teu sirik teu panas ku milik batur dan ngaran hirup mah samilikna sarizkina. Bener. Maka Idul Fitri artinya kembali kepada kesucian. Lamun jalma geus kembali kepada kesucian syaratna tilu rupa, hiji takbirna, dua tahlilna, tilu tahmidna. Apaan bapak ge maca kamari Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Kabeh cuya. Naon maknana atuh Idul Fitri kembali kepada kesucian? Jelema anu kembali kepada kesucian Allahu akbar. Allah nu maha agung sifatna leungit kasombongan dan nu agung mah Gusti Allah. Nah, matak anu salat entong sok nyieun status OTW tahajud. Boga kongkorong entong mah kejeung didongko-dongko. Buka pinggul ke dia nabi ke dia tongsok di gibri-gibri nah Allah numa agung kurang mah hak saatik-atik acan bikin nyambung ke dia ayana awak bapak jeng awak ibu pan bahwa mah ibu teh gelis tiru puluh kahanap gelis pan tiru puluh kalau hormat deng aku kene ibu gelis buntu keserada poha panon keserada burang pipikiran keserada pohwan tului ngaku kene gelis lain gelis etama ngarana gumelis. Orok ewehuntuan seri lucu nini-nini ewehuntu seri keheng bapak bahulah kermoda ngadahar sukro brok-dok mata kreset nunga dengi kermora geskolot ngadahar sukro dan ngadun mekal di jerok sakabung ewehuntu katelak sukro kaluan mata kian manusia te gening te bisa nolak karena kehendak nagusti Allah manusia sama seperti wayang kumajek nungigalkan pak kades kerdiigalkan jadi kades uring kedigelkan jadi mubalik bahkan baik tekudu sirik daerah nama setiap masa ada orangnya setiap orang ada masanya. Allahu Akbar kembali kepada kesucian artinya kesombongan tong dikukut dan naon nuk disombong gentinya iyo gedong sigrong mobil mewah sebuah lega gedong sigrong anger pangbalikan menyeren kedong mobil mewah anger diantirkan maku pasaran baju warna-warni bari aralus anger diboehan mewarna bodas matak jelema hakikat anu ngaran hirup Allahu Akbar Allah nu maha agung gera bongkar naon anu kudu disombongkeun tina ieu hirup well matak meunges tong make jeung OTW panaosan meunges teu kudu ayeuna teh nu hadir jeung nu teu hadir kadang-kadang ibadah mah beunang ku nu teu hadir. Nuta hadir mata tadi geus nyangu geus masak salaki datang dar barang dahar duaan coba ieu can bari burit salaki geus pepelengkingan jeung salaki wat heubeul pangaosan teh wae sono kana gerhana yah derek pasea kumaha jeung ibu naon nyarek pangaosan kos murtad jeung kafir derek kadur burger mata hakikat tungaran ibadah barang karuhan acan tantu pun payapun Allah anu nangtukeun ibadah tong asa aing pang ibadahna well. Jelema sodakoh teu kudu gigi brik. Leungeun. Tapi ka sodakoh teh asa cangkul cenah panangan. Kunaon kitu geus ngajinjingan sembako asa riweuh. Dua. La ilaha illallah jelema anu bersih kembali kepada kesucian boga modal Allahu Akbar Allah nu maha agung sombong tong dikukut nu kadua la ilaha illallah teu aya di pangeran aing Allah teu aya nu ngajadikeun aing Allah teu aya nu ngabisakeun aing Allah teu aya nu ngadaekeun aing Allah teu aya nu sagala-galana aing Allah jadi setiap manusia teu boleh-boleh sukses diangkut di Allah pintar diangkut di Allah bisa ge diangkut di Gusti Allah urang nama ngan sakadar ngeureuyeuh kana kasuksesan. La ilaha illallah sehingga jalma lamun boga la ilaha illallah teu ujug teu riya teu takabur teu sombong teu bohong naha nu daek teu nepak dadapang daekna nu pinter teu nepak dadapang pinterna nu bisa teu nepak dadapang bisana nu alus teu nepak dadapang alusna hakikat manusia tong ngewa ka jelema salah tong resep ka jelema bener teu saeutik jelema salah mung ancurup kana bener lantaran geus loba teuing nyebut salah ti batur teu saeutik jelema bener sombong ku benerna lantaran loba teuing magugung-gugungna well inilah la ilaha illallah. Katilu walillahilham
Segala puji kagungan Allah jadi jelema nu kembali kepada kesucian. Teu oleh bersyukur dina hirupna, hirup miskin bersyukur, cinta Abah naha bersyukur ku hirup miskin. Di akhirat bakal tepung malaikat moal nanya di mana harta dipake naon. Matak Abah selamat dina hisaban harta, da Abah mah ulah kagableg. Tapi keur nu beunghar kudu siap-siap dihisab jagat di mana harta dipake naon. Tuh bari toong nu sangsara udud ngelempung teu boga panyakit paru-paru. Dahar jeung uyah teu boga jantung-jantung acak. Nu beunghar barang dahar geus loba diatur, daging teu kengeng da kolesterol, daging domba bisi darah tinggi, daging sapi bisi antra, bikeun ka nu sangsara sakantet beak jajang. Nu sangsara indit ka puskesmas tah ka rumah sakit gede, ka puskesmas panyakitna romeheun. Maka di dieu Pak. Lamun ibu boga salaki goreng bersyukur da ieu aya hikmah. Walillahil hamd, teu oleh bersyukur ka Allah. Kajeun ibu boga salaki goreng, alhamdulillah ya Allah boga salaki ku petotna, ku hideungna, ku leutikna. Cing teu ibu naha boga salaki goreng mah jeung alhamdulillah nu goreng mah moal salingkuh, naha da moal payu. Tapi hakikatna jelema nu kaseh. Tah hampura mun ibu boga salaki kaseh ngarempereng koneng, mun dina wayang jiga Arjuna, mun di ustad jiga Nana Gerhana. Tah hampura entong pede-pede teuing, nu bontong orteh lain nu goreng, nu kaseh. Nah memang apa kades nu di jalan aya anu goreng, oh nu gareulis bungkus di beureuman ka handap you can see kaluhurna aduh ka handap rok ponok kaluhur you can see soloyong kuring teh geuning om check in om ah meureun apal apa kades kita langsung ngalangkung. Oh walaupun nu goreng jika sabaraha teteh hargana gopay cing teh jam sabaraha naon cenah sajam setengah kuat mahal. Cita ku mah ada abdi menganggar 150 kewe cenah teh salat subuh. Maka ibu bersyukur boga salaki goreng nah caduk nu goreng daek salingkuh da rumasa goreng moal payu. Patak hakikatna urang tong lalaju ilmu syariat tapi lalajuan ku hakikat ibu dihina diledek dicaci dimaki dipitnah lamun jalma geus teuleum kana ilmu hakikat dihina bakal jadi babaturan diledek bakal jadi kebiasaan dipitnah bakal jadi kebahagiaan. Naon sababna dibalik panghina batur pangledek batur pamitnah batur urang keur dipilih ku Allah deuk dibubus dosa bisi aya dosa teu kahapus ku salat bisi aya dosa teu kahapus ku jumaah bisi aya dosa teu kahapus ku Idul Fitri maka bisa jadi eta dosa dipupus ku panghinaan batur. Mata geus pangajian ieu ibu diledek batur isuk tepungan nuhun. Sanggup kana ngaledek nyebut nuhun? Hate teh buta geus. Lamun ibu dihina ku batur ibu tepungan nuhun kitu maneh geus ngahina urang naha dibalik kata nuhun sabab bisa jadi Allah deuk ngupus dosa urang ku panghinaan batur. Bapak Haji beunghar diledek ku batur geuh beunghar ge menang nyegi nuhun nama gejeng nuhun artina si eta panas paranan kadua artina si eta nambahan dosa nu katilu artina si eta geus hayang doraka batur dibikeun kana dirina. Well tah matak Allahu Akbar Allah nu maha agung kasombongan tong dikukut la ilaha illallah urang teu butuh pengakuan iwal cukup pengakuan urang ti Gusti Allah walillahilham balikeun segala rupana ge segala puji kagungan Allah matak manusa tong sok asa kapuji. Hadirin taeta makna Idul Fitri lain dah yang bebel kahiji ibu ge kudu nyamu kudu tuang bisi salaki ngadat oh mesyar wae oh ibu aya salaki mah anger pepalengkingan. Atau abdi ge Pak Kades masih kena aya agenda engke tabu dalapan wengi. Ti dia teh diukur kana sajam setengahan. Moga-moga Pak Kades sing sehat. Moga-moga warga di dia sing sarehat. Moga-moga utama Bapak Haji Surya Tanujaya sing panjang yuswana, sing parek milikna, sing deuk sing anggang balayeuna, sing jauh cocobina, pala putra putuna sing soleh tur solihahna, salamet dunia jeung akhiratna. Kun fayakun. Alhamdulillah sakit nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar siampurana para lu nu kasuhun nu ninggal nu dipamri hampur nu katada luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang sapuraning rahayu kapuraning indria lampana kasalametan lawangna kabagjaan kembang sinetik sebarang sari tutup lawang sigo tapa aku lu qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.